Kudu katempo ieu meureun di sakala robot heuh. Pak Heri. Gerimis aja. Tuh we. Pernah di penjara sampai 2 kali. Nu awe teh Lin? Eta ngomongnya Wanita yang membikin menggunakan piamakeun. Uyuhan aya Dedi ngadengena mun Urang mah teh Mang, eta Mang awe teh. Orang Jakarta. Ai dia pernah di Benang mah di Depok pernah. Mungkin ngekos atau imahna pernah di dinya. Terus we kamari mah di Jakarta nya. Dina ieu Di Roxy gawe enak teh. Tapi saya baru sama Sinarmas.